Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa sadayana wilujeng patepang deui sareng simkuring Raya Faturrahman dina acara Warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun sabaraha warta anu parantos disiapkeun ku redaksi warta anu kahiji nyaeta warta maling motor. Selamat siang, kalawang kuring Apri Muhammad Fadiansyah, penutupan langsung dina adegan. Di sini di dia kuring jeung korban. Iraha ajeuna ngalahkan tindakan Kira-kira setengah hiji berang berang naha anjeunna ninggali sabaraha palaku sorangan. Naha anjeun terang ciri-ciri palaku. Anjeuna ngagunakan jaket jeung ngagunakan masker topeng. Naha anjeunna maok motor anjeun. Gak tahu ya. Naha aya batur salianti anjeun di tempat kejadian eta. Teu aya waktos kuring nyalira. Makasih atas informasinya. Saya akan kembalikan ke studio. Nah, eta malingna.